Sawatara warga anu ngalalar di Mangpirang Jalan di Sakuliah Kota Bandung Ngerong prak-prakan ngalarapkeun program tilang elektronik atau Electronic Traffic Law Enforcement anu ditaratas ku Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo kurang sosialisasi. Najan kitu warga ngarojong prak-prakan dilarapkeun dana program e-tilang di Kota Bandung. Timimiti tanggal 23 Maret 2020 hiji tepi ka saminggu nu bakal datang, prak-prakan ngelarapkan elektronik tilang atau e-tilang anu dipasang di 20 hiji lelewek di Sakuliah Kota Bandung ngaliwatan kamera pengawas bakal dipitembeyan. Salah sahijina dipernahkan di Jalan Simpang Dago Cikapayang, Jalan Insinyur Haji Juanda, Kota Bandung. Tapi sajumlah hing warga anu narumpak kendaraan nembrakeun dirina tacan mikanyaho ngeunaan itilang mimiti dilarapkeun di Kota Bandung. Sanajan kitu eta warga teh kacida panujuna kana dilarapkeun ana eta itilang. Apanya gimana, Bu? Apanya? Iya. Setuju enggak? Setuju enggak dengan adanya itilang? Ya setuju sih buat keamanan, ya pada tertib gitu. Di Bandung, Pak? Belum tahu. Belum tahu ya? Belum tahu. Tanggapannya gimana, Pak? Ya kalau memang untuk perbaikan loh Pak, nggak jadi masalah. Masalah ya? Iya. Setuju aja Pak? Setuju aja. Cuman belum tahu apa mekanismenya belum tahu. Teknisnya seperti apa, nanti kita kalaupun kena tilang harus ngurusnya kemana gitu kan. Jadi sampai saat ini belum ada informasi. Dinandas-nasna warga nu narumpak kendaraan miharep pihak polisi leuwih mayeng nyorang sosialisasi patali jeung eta itilang sangkan sakumna masyarakat leuwih mikanyaho ngeunaan program itilang anu dihalarapkeun di Kota Bandung. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.